Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe YouTube channel Jarod Santri Pariwisata dan YouTube channel Santri Pariwisata. Oke, data subscribe udah anak like, subscribe. Lamun aring mung tinggal kajian tulis subscribe-nya. Iya. Para rekan-rekan sedaya, video ini akan membahas masalah tentang bencana alam anu geus bermunculan di mana-mana wae di negeri. Mulai tsunami, mulai gempa bumi, mulai angin puting beliung, yang dimana ujungnya mulai. Bang. Jadi kehidupan teh di zaman ayeuna loba bencana anu bertubi-tubi silih berganti menghantam ira. Loba anu ngobrolkeun bahwa bencana alam eta teh datarna lain tina dosa jeung lain tina nasib. Eta mah takdir Allah yang saeueur jalan saeueur gitu. Loba anu ngomong masalah. Loba anu ngomong seperti padahal bencana moal datang ka hiji negeri anu penduduk mayoritasna muslim, anu loba santri, anu loba kiai, anu loba para habaib lamun tanpa sabab besar. Gitu cek imam besar ya. Jadi sing kuring apa ayeuna lamun ngobrol di naonnya, lu ngobrol seperti biasa masa mau ngadenge masa ngobrol terus kieu tadi bedena yang ngadenge lo lain timang lingkungan itu tapi di luar lingkungan loba nu ngadenge jelema anu nonton kana video sing kuring di dia arek bahas masalah bencana anu geus tubi jeung kumaha urang jeung menyikapina jaker ka para kaum santri salafi di mana we aya ketika maneh ngaji, ketika maneh nyaho, ketika maneh ngagukeun dosa jaker diri pribadi maneh khususna umumna jaker dosa masyarakat di luar maneh kumaneh dicumponan dengan ilmu kumaneh gugur kewajibanan aya di samping eta perkara anu kumaneh kudu digugurkeun kewajibanan naon tegakkeun nu bener larang salah membasmi kejahatan imma fisik wa imma batiniah wa imma zahiriah wa imma batiniah mana zahiriah mana zahiriah jadi ngebahas kesalahan teh lain tibang sekedar kejahatan, perampokan, penculikan, pemerkosaan, tapi aya perkara anu salah anu ketika ku urang kudu dibenerkeun kare-kare urang hicing mentingkeun diri pribadi eta dosa. Ayeuna loba bencana cek teh mah loba bencana itu di dieu on eta sababna pikeun jelema anu ngarti, pikeun jelema anu sok ngaji, pikeun jelema anu nyaho wajib dengan asal muasalna di mana eta perkara bisa terjadi seperti musibah tadi bereskeun kudu jelema anu nyaho eta wajib. Kedua, ketika aya jelema anu mabok-mabok secara berlebihan, ketika jelema mabok, ketika jelema judi, ketika jelema maksiat, ketika jelema merampok, ketika jelema kalau merampok untuk jelema urusan aparat emang kabehna oge nya heuh, tapi ketika aparat cing wae eta kewajiban dipikeun jelema nyaho maneh pikeun jelema santri nu ngadengkeun video kewajiban pikeun maneh, kewajiban pikeun maraneh negakkeun kana amar ma'ruf nahi munkar di embung oge dinten teh cenah habib beunca mah cenah epi beunca mah cenah lain masalah ningalikeun habib beunca lain masalah ningalikeun FPI na lain masalah kana ningalikeun organisasina lain ningalikeun habib nek kiai arek ustadna tapi ningalikeun kewajibanana amar ma'ruf naon emang lain perkara lain pagawean FPI lain pagawean habib lain pagawean para ustad tapi pagawean jemaah Islam anu nyaho bahwa amar ma'ruf nahi munkar wajib di bumi gitu. Lain ku habib ngumpul, lain ku sakti ngumpul, lain ku kiai ngumpul, usaha jelema anu siap negakkeun kana amar ma'ruf tegak. Aku preman sudah sok sanu aja main tukang mesia. Ketika manehna ngagakkeun tegakkeun amar ma'ruf lain kewajiban manehna gitu. Lain kewajiban golongan umat, lain kewajiban berorganisasi, tapi kewajiban umat muslim anu beriman. Kan beriman ke Islam kepada saya enggak itu mah orang beriman anu berislam juga iman juga Islam nah teh nek nungguan kira hade nek nungguan kabeh habaib ditewatan polisi nek nungguan kabeh para ulama ditewatan polisi
orang sebagai umat Islam berbagai lapisan elemen, di budak sekolahna, di budak santrina, di budak kuliahanana, di budak pegawaiana, di budak pengangguranana, ayo bergerak rapat barisan mendapat hukum nu adil. Ayeuna hukum dikepiri habisan-habisan isukan hukum eta ngempiri ka urang pribadi. Bayangkeun isukan pageto ketika hukum ayeuna ditegakkeun nu adil, isukan pageto keluarga urang, pihak urang atau baturan urang atau rekan-rekan urang atau guru-guru urang atau guru urang anak yayasan gitu. Bayangkan tadinya akhirnya terjadi hukum tidak adil dengan ibaratkan ketika kurang diantep hukum itu terus berkembang isukan pakai dulur maneh atau guru maneh atau baturan maneh atau maneh pribadi menang hukum benang hukum anu tidak adil ketika maneh maling sendiri gitu nya kerbut sendal ada kebaran aneh di penjara sekian tahun belasan tahun malah nah itu katakan hukum ketika tidak adil bener tuh kabehan ayo bergerak sok sanajan hukum eta mengenai dengan ibarat kenana sok sanajan eta hukum anu tidak adil teh ngebabarasna teh ngebabrasna eta bang nyerahkan kena ka musuh urang sok sanajan ka musuh urang sok sanajan musuh urang anu dikenai hukum eta tidak adil bener ke hukum sina adil isi-isukan pageto hukum eta balerang naon saat saja lawan untuk menegakkan hukum dia negara keluarga bocor hukum gantung berapa selesai sombong amat umat Islam mau cicing wae lah khususnya kepada santri khususnya ya dek ngomong ya kepada santri ya gimana wae ayana kepada senior junior junior belas tahun masa sampai penting itu ningali kadinya teh ningali kan bener jelema menegakkan hukum untuk mendudukan diri pribadi tampil ke publik ngomong man di publik ulang ngomong di nanawan cina YouTube nanawan cina media sosial yang kita tahu tapi masalah itu tinggali ada anak pernah non darah a few inches later bid'ah bid'ah dolalah bid'ah hasanah ketika eta hasan teu jelas. Jadi bagian para santri nu maju di zaman ayeuna ulah ningalikeun para kiai, ulah ningalikeun para guru, terus maju, urang timbang bisa ngadoakeun. Ulah ayeuna urang para santri hayu urang maju di muka publik, bergerak bersatu merapat ecas bentres. Berat. Gitu. Nyeret teh cajik. eta bang Gitu cajik ningalamun wae euy. Jadi inti nama sakitu tusing kuring mudah-mudahan gitu ya manfaatnya para santri sakitu cicing wae lah ngaji terus ngaji nggawe terus gawe bukan nganggur terus nganggur tapi ketika kejahatan di muka bumi beratas kebenaran bukakeun kebenaran muka publik itu eta jawab tuh jangan udah baik komen atau bersubrek atau like atau gitu kan kira-kira manfaat maka subrek lah musrek lah iya lalu segitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.